sadaya urang tiasa patepang dangu deui. Atuh Mang Jaya, alhamdulillah ya hibar pangduati para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Kumaha kayan para wargi, nuhun. Upami salamina aya dina ginanjar kawilujengan urang salalamina muntang tulung ka nu maha kawasa. Balda ka nu maha kawasa sangkan dipaparin ka jembaran mana. Gilur ginanjar kawilujengan. Atuh para wargi sadaya eta nu puyuh-puyuh ku urang sareng deui urang salamina muntang tulung sangkan dipaparin kasehatan. Sehat lahir, sehat batin para mitra. Kumargi aya sehat mah ih raos we aya paribaos dahar karo uyah ge raos kitu. Mangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna Dilihat ka Bawah Ajal ieu dongeng karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka 47. Dugi kanalika Nyi Sari ayeuna aya di akit ciptanya. Biasa Nyi Sari mah minta tulungna teh ka akit cipta. Aduh bogoh. Sedang akit cipta teh atuh nu dipuhutna teh bangsa. Siluman, bangsa dedemat, bedemit, genrebo. Mangga urang teraskeun para mitra. Mangga urang teraskeun ye dongeng kumaha geletuk batuna kecebur caina. Atuh tangtos tiasa kagawar, margi Mang Jaya Sri nyebatkeun sisa hajalma nu melak para mitra sadaya bonteng moal jadi cabe. Melak kagorengan moal jadi kahadean, sawangsuna para mitra. Mau melak kahadean, insya Allah para wargi sadaya. Baris menang kahadean, diganjar kahadean deui, insya Allah para mitra. Insya Allah, mangga, urang teraskeun di hanca dongeng. Margi jelas pisan. Si sakur nu melak kahadean baris kapena sok sanaos segede sieur ceuk paripaos baris kapena atuh teu di dunya di akhirat teh kapena hayu aya balik imanana ulah sieun-sieun cenah kumaha cara ngitungna ulah sieun-sieun rusia pangeran mangga nyangakeun para mitra ieu dongeng judulna nyaeta Dilihat ka Bawah Ajal. Aya setengah jam na nyisari diuk sorangan di dunia, ngadagoan rengsena. Aki cipta ngubaran kisuhadma jengkista. Kesel namah nataku pangpang nama manena yang gura bisa nganyahuan kininaan kayan sukma jengin imas mangsa-mangsa aja. Tapi datu bisa ngajar kumaha maneh nangawayah nakin maneh ngadagoan aki cipta rengsek ngubaran lini tihula datang kali. Lila lila mata burung-burungnya keluar aki cipta. Miringkeun piska jeung suhadma teh malah nuntun lila piharita. Eta lintas uubar langsung pamitan rek balik ka lemburna. Bari katara paroman bangun anis tugena nyaker marahna ngahaja nepungan ka aki cipta. Aya nyaon sabenerna pangna hijab ayeuna ka dieu teh Nyi Sari? Tanya aki cipta sanggeus paduhareupan. Di jero kamar khusus ayeuna dateungna ka Nyi Sari nu diuk saripinan. Aki ti payung abdi ngahateukeun nuhun. Jadi aki salami ieu ngabantos ka abdi. Sering nulungan kana kasusah abdi, namun aki silaka. Matak ngalangsa keur ka abdi nya kitu deui pun bapa sareng pun biang. Kalintang ku ciwana
Leres-leres nuju bingung, temangih tungtung. Sesak, kaya hingga anak aki. Cekni sari bumarida. Naon gitu nunggu sekarang apaan ku dirinya itu anak. Kang Sukma aki, manena ayuna. Batan ngelayanan karena kacinta abdi anggur ngelayanan si Imas. Kang Sukma tospati, nolak ke abdi. Selayan baris, pokok nama nikah ke si Imas. Anjina nolak sapa jodogan aki, bener-bener nyeri. Ati abdi itu aki nyeri, mengharap. Kutan gitu. Hah? Hari suganya aki mas Sukma aja milih kahi, dapat hari suganya. Yang Sukma aja kawin kahi, dapat dua anak. Memawi hentu aki. Padahal kirang kumaha kanya asaran kadeudeu pun bapak ka anjeunna. Kirang kumaha didangon merhatoskeun Kang Sukma namun nyata pisan. Nu asih dipulang sengit nyaah dipulang. Tidak usup pari paus ke anak cucu ke aki. Kirang kumaha di aki abdi ke aki. Kegeruk mencari cerit dan menyukai merian matak di kawat di rumah dia. Cek. Aki resimanya ya. Kukituna supaya dijawab bisa jujur-jujur aku hidup. Angga aki badai naroskin perkawis naon aki teh. Misari netip sakudunya ke aki kita. Lukitulik bengaluk. Kul bari rambai cimata. Cimata katunggara anjing kasedih nutaya babandinganana. Nah bener-bener hidup jah yang ngamilik yang Sukma. Laras aki upami abdi henteu laksana ka Kang Sukma. Rupina abdi memaut ayeuna-ayeuna teu naon-naon keur naon hirup ge manjang tibatan teu laksana sapaneja. Teu kahon. Sing sakur nu dicita-cita ku abdi. Yeuh ulah sok panyok harepan nya ki. Goreng teh apa? Manusia mah ye dikudukeun ikhtiar diwajibkeun nyana ka jeung tareka demi kahon cita-cita. Aya akal teh kumaha we jalanna. Syukur lamun hidup miharep ka Jang Sukma, dengan ngujadi bahan pamikiran aki. Nya eta suangi Imas, lantaran sakanya ho aki Jang Sukma teh micinta ka Imas. Tah. Gede duriat ngan kanya ge nya kitu keneh, gede duriat teh jadi kadidu ka dieu teh budak teh. Lantaran kahiji nyai gelis, kaduanya nyaita ngotak, katiluna nyaita ngabogaan. Hiji daya tarik nutraya bapak dinganana. Malum gak sedih aki, gak sih anak tuku aki. Katiluna sajabanya tirakanan yang janti almarumah. Oge rupi nyai siga ngerai nyai. Nanyae tadi Imas yang jadi panghalang tuh. Namun awan Imas nulewi tehulami cinta jeng dipi cinta kujang Sukma. Mangga yakin maksudnya bapak laksana tinakanan. Bari lancar moal ayah halangan harungan. Cik aki cipta nyarita bari unggut-unggut. Memang leres si Imas menjadi hileud peuteuna aki. Kumaha carana atunya supaya si Imas jauh ti Kang Sukma, supaya si Imas teu bogoheun ka Kang Sukma. Lamun Sukma nu diakalan cina teu dipibogoh. Ku Nyi Imas memang hese bisa-bisa engke nyai nu bakal ngewa atau miceuceum ka Sukma. Jadi nu kudu diakalan supaya Sukma teu bogoheun ka Nyi Imas. Kalayan kadiri hidup rasa bogoh, rasa cindana leuwih rosa, leuwih mokaha, leuwih lengket, leuwih masket, gitu. Badan ayuna. Tapi badai masyarakat kumaha aki weh. Badai gitu badai kia gitu langkung aki, yang penting asal abdi hasil tiasa ngamilih Kang Sukma. Supaya Kang Sukma tilaksana ngahiji jeng si Imas. Atulah disebut kena aki. Nuka telah aki cipta. Lamun teu bisa ngakala nukitu-kitu bae mah. Nah, nyawa bisa segancang-gancangnya, anyaking. Jadi kudu ayah jangkau lah. Kudu ayah waktu kukituna, muga nyai sing sabarnya. Nah, jan kitu ku aki di dia bakal dulu diakalan. Bakal dulu dipigawe, bakal dioprek. Pikun misah ke Nyi Imas supaya tidipi bawa ku Sukma. Tak gitu. Nyai mah tenang-tenang weh, lingi-lingi di bumi. Mungkin bakal ayah hasilnya, kudah. Tintan-tintan sabar hadintan jangka waktu senati ayah na aki. Ya kurang lebih paling 2 minggu ya. Tapi moga-moga we gancang saya ayeuna aja. Dan aya paminta di aki teh nu ku hidup kudu dilaksanakeun. Perkawis naon teh aki? Hidup dina malam Jumaah nu ayeuna wayahna kudu ini ka kuburan yang jadi kumaha sanggup? Mangga aki abdi mah sanggem.
Namun kanggo naon mi damel kitu wangi-wangi abdi kedah ka kuburan pun adi teh. Tah. Ai maksud jeung tujuan. Sidap kudu ngalitan ke kuburan sakeupeul obana. Kudu dibungkus ku calana hijab. Jadi bawa ka dieu. Geus aya di dieu ku aki urang pake jalan pikeun mikat sukma da kitu. Kancingan. Kancingan lebet mun dimaksud ku aki teh. Ya heuh aduh calana jero. Maksud supaya leuwih manyur. Supaya hasilna mu cekil. Leuwih matak nyugemakeun. Kumaha daek ngalaksanakeunana? Kumaha lancingan teh lancingan nu enggal tong tilas dianggo. Ya nu urut, nu urut dipake. Ai nu anyar kene mah urut, nya urut ge mah urut. Nabi, nabi moal bade basa. Syukur lamun kitu. Hayang percaya. Cinta-cinta hidup bakal dina kana. Hayang hidup bakal kahonda. Duga ieu mah geura mulang, bising tuang ibu ka tuang rama leungit teh umpama hidup lam-lam teh aya di dieu. Nabi najan biasana tara dikarima tapi nyari teu kapok. Manehna nyopot di tina loket tong di dikeun ka ati kita. Ngaluarkeun lima lamar 10 ribuan ieu bana teh 50 ribu. Oh, hebat. Mungkin ngakeun kami lumayan. Hehehe, ayeuna bakal jadi mampu abdi. Keur butuh abdi. Ai keur butuh mah abdi teh. Rek mangga ngari dapet. Mangga mun teu aya abdi mah di bareng geus mung teu bagi. Kadang-kadang aku kira-kira gak gitu. Ngadulah kabe, karisnya di sini rumah kabutuhnya. Aku mah minta dua lamar weh, lupa-lupa tinggal ke naon aku. Paling-paling diri yang mau lebih asli lagi weh. Hati satu yang mau dibako aku mah. Tetapi kita dua lamar di pisang kami aku manisnya. Ini pilih lamar mah di pulang dulu. Saya sebagaimana tidak bina ayak kami. Ridon yang ngakuin sama salira aku. Kurwa itu nyanyi weh karunya. Aku mah de rumah teh ini dulu. Dia saja aku butuh saja hasil majar ini. Memacun kebon. Tapi gue anak ini. Dina malam Jumaah hidup kudu ke kuburan yang jadi. Sanak tanah kuburan. Sakir boy. Bungkus ku tak jalan jeroan. Kenapa ya Jumaah? Kudu rada isu kene. Kudu gancang dibawa ke dia. Kumaha sanggup. Laksana kenanya ini. Sanggem aki. Yang mau dibadai permios watunya aki badai wangsul. Nawan rupi nu dipancenkan ku aki ku abdi baris dilaksanakan. Oh syukur syukur anakin syukur. Jelah aduh geura mulang. Solongkrong nyisari munyungan ka aki cipta. Geus kitu mah kaluar ti jero imah muluru kana mobil nu aya di buruan. Wanci lepas isa kacatur ke di imas masih keneh ngeremane di Bandung. Di kamar tibarang datang tici ulur. Can aya kaluar deui. Ari lain tadi mah basa kakara datang ngariung heula barang dahar babarengan jeung Bumaryati katut Pasukarta. Pasukarta jeung Bumaryati sareng sena ngalaksanakeun salat Isya. Araya di patengahan imah ngadaguan jadi anak tapi lebeng eueuh bae kaluar. Hal eta ngadatangkeun kaheran keur Bumaryati katut Pasukarta. Mimiti muncul perasaan atawa sangka anu lain-lain ngina anu jadi anakna. Ibu naku naon si Nyai bet ngerem wae maneh geuni. Nuhun apana ibu ge puguh heran aku naon si Nyai bet teu milu ngariung di dieu nya. Malah di ngariung teh. Barang datang ayeuna bet henteu kaluar luar geuning nah kunaon nya apana? Ih, kalah ka malitu mah nya ibuna mah. Duka teuing ingatuh ibuna apa ge atuh apa kana kaayaan sabenerna da apan si Nyai teh can panjang ngobrol jeung urang. Cing atuh teang ka ditu kamar ka kamar bising kumaha onam. Melang apa mah babakuna mah. Nyakeun urang aya da teh bising gering bising aya nu karasa. Bumaryati jeung nangtung leos muruk ka pantok kamar Nyi Imas. Imas? Imas? Cek Bumaryati bari terus ka ketrok kana pantok. Mas? Teu keur sare anaking? Ibu eta teh? Cek Nyi Imas di jero kamar sorana semua rosot. Ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
Ibu Mariati harita tetului nyarita deui. Nya anaking ibu. Itulah kan teu pantona. Mangga buka urang buka heula kan pantona. Kalau cerak kadenge sora tulak panto dibuka, teu kungsi lila para mitra berai panto muka. Selawat meureun. Hay tulak manu agung dia urang geura ieu mah selawat. Tapi kunci cepret kitu. Hay tulak mah para wargi ayeuna bumi na teh sanes bumi kaayaan di kota tos teu aya nu tulak di perkampungan masih aya para wargi. Sup Bu Mariati ka jero ge diuk dina sisi Risbang, ngarendeng jeung Nyi Imas anu harita ge diuk sanggeus bieu nutupkeun panto kamar. Para wargi sadaya naon sababna Mang Jaya nyebutkeun sanes tulak kumargi kaayaan para selangkung modern. Eta Nyi Imas kaluar anon teh init-initan ada angkat-angkatan nganggo mobil moanya imah pantona ditulakan geuneuh. Janten tos teu ngawa tulak ngawana kunci kite. Namun numutkeun hasil panalungtikan si oreng tulak langkung kiat tibatan kunci. Mang awe tulak mah tulak eta ngawa kayu sakitu ageungna kitu sagelempeng ditulakeun. Tulakeun para mitra sadaya. Tapi tulakna nu alit kitu. Namun ngayinu ngamana selot atau napi kunci. Eta langkung aman seorang teh kumargi sesah dibongkar ku garong ya sesah. Sekeraji teh. Itu ngomongi para mitra. Rupina keladi enan teh diemutkin deh ya. Cara-cara model gitu kumacarana. Biasa diterapkin deh. Di bumi supada seaman. Sistem keamanan lingkungan bumina jantan langkung aman. Gitu diantau sana para wargi. Nah teh namun cina dari bangsa teh ya di akalan Cenong Jaya. Bawa cara nama anu kitu di anu kawanya kitu tiap para wargi. Langkung majeng, jalangkung ngakal deui. Nyata mah parantos kitu, tabiat manusia pinten para wargi. Manusia mah kedah kitu, kedah ngakal salamina. Magi upami teu ngakal moal ngakeul cenah kitu. Tah mudah-mudahan ditujukeun anak kana jalan nu hade. Ulah jalan nu awon, ulah. Ngemut kumaha carana nganapkahkan mere napkah kula warga teh ku jalan anu halal sanes jalan anu haram. Anu dilarang ku agama jeung dari jama ulah eta. Namun urang mah para mitra jalan anu halal. Napkah mere napkah ka kula warga. Munga para mitra sadaya bahan lenyepaneun urang sadayana mugi-mugi sakedik bahan katampi. Harita para wargi sadaya bumara nyarita deui. Kedi daguan ku ibu di luar jeung ku apa? Ari naon teh? Kunaon hidep teh bet ngerem maneh wae. Geuningan teu gering mah hidep teh. Henteu, Bu. Nah, atuh geuning teu daek ngariung jeung apa jeung ibu. Mulih puyeng, Bu. Ceuk Nyi Imas bari ngaragap sira. Urang meuli ubar atuh nya. Sawios teu kedah daya mah tos sehat abdina ge, Bu. Samali tadi ku abdi tos dilandongan ku puyer. Syukur ari sehat mah urang ka itu ka tengah imah geura yuk. Apa itu ngadagoan sono cenah ka hideup hayang ngobrol. Umar Yati ngajak Nyi Imas ka tengah imah. Ari mah hayang deui atuh, Bu. Nya si gaya masalah katempoan aku ibu mah hidup aya naon atuh sok caritakeun ka ibu. Ulah sok disumput salinungkeun kitu. Goreng teteh belak-belakan kana jadi kolot mah. Atuh kolot bisa mecahkeun ieu masalah atuh syukur, atuh teu bisa mecahkeun masalah ku rereongan ku musyawarah mah urang babari bisa dipecahkeun. Tibatan kitu dikemu ku sorangan. Teh naon Bung capek abdi mah. Oh nyampe katu kadinya istirahat di singjong-jongnya. Ibu rema itu rek ngobrol jeung bapak. Mangga. Jung Bu Mariati nangtung tapi barang rek mukakeun pantok kadeng. Nyi Imas ngaharewos bari nyampurkeun kana jadi indung. Bu, pamikan sukma ulah diwartoskeun aya di bumi. Saur teh nuju amengan kitu kararencanganna. Ibu teh terang ka saha-sahana kitunya wartoskeun nya. Bu Mariati kerung bari mencerong kana jadi anak. Nah, make ulah dibejakeun aya hidup di kamar. Tuh kuna naon Bu, pokona mah kitu wae amanatnya. Amanatnya Bu nya ulah teu nya. Ari kitu sukma teh ka dieu kitu. Bua ayeuna ge tos aya di bumi Mang Nana. Ari kitu pasea hidup teh jeung sukma. Teh ge ibu unung aku anjeun. Karunya atuh jang sukma jauh-jauh di Sumedang ka dieu pek hidupna mung mangihan. Sawios sing karaoseun ku anjeunna. Cerna deui sabel abdi mah tos-tos Bu. Nya kantunkeun abdi mah hayang tenang hate. Cenah kadi apa kedah diwartosannya? Ulah ngawartoskeun abdi aya di kamar pami aya Kang Sukma ka dieu Bu. Nya teu naon atuh sok ka dinya istirahat. Bu Mariati mukakeun nutupkeun panto. Tuluy nyampeurkeun kana jadi salakina. Bu Mariati diuk dina urut tadi.
Kumaha cenah si Nyai teh ibuna? Pak Sukar ka kumana? Sarape keneh cenah jeung karasa ieu lalieur kumaha sina reureuhula. Karunya caupeun keneh ngan eta ge teh rewos ka ibu teh. Kumaha cenah rewosna? Nyamun aya Jang Sukma ulah dibejakeun aya di imas di kamar. Bejakeun keur ulin cenah ka babaturanana bari urang teu nyaho ka si A ka si B na, teu nyaho ka saha-sahana. Bu Mariati ngerangkeun ka hayang Imas nu dia dibejakeun ku manehna. Ka manehna pikeun ditepikeun ka Pasukar. Nah, mangke kitu kawas nu aya naon-naon we antara anak urang jeung Jang Sukma teh. Pasukar takerung ngagambarkeun anu heran. Duh, katunya si jana mah nya meureun aya pagesrek saeutik mah maklum atuh nu ngarora teh. Oh, paing anak itu bareng jeung Jang Sukma ka dieu ari kitu kaayaan mah. Ya eta atuh lah, aya-aya wae nya atawa boa-boa Sukma teh geus ngeuleuteung kitu ka anak urang. Oh, sangkaan geus ka mana wae, si Udon kitu teh kasebutna. Ya si bisa wae apana saha nu nyaho Sukma ngandirikeun ka anak urang, kudu kawin ka awewe sejen. Kami sari teh ya, geuning lajukna ngan ganti cenah. Oh, buannya nya. Langin Pak Sukarta jeung Bu Mariati tungtung lemah pating haruleng. Awas bebeung pipikiran pangpangna maras mikiran jadi anak. Bari dina hate manehna ngarek-karek ka panyangka. Buah kitu buah kieu teh antara Nyimas jeung Sukma. Ngaso heula panitra sadaya ngaso heula ngaso. Mitra kaum dan terpating haruleng kitu antara Bu Mariati jeung Pak Sukarta. Keur bararingin ti pikiran bel disada nanakeun aya semah anu datang. Pating gurubug Pak Sukarta jeung Bu Mariati asa kagebah tuluy silih reret geus kitu Pak Sukarta nangtu. Muruk kapalebah panto berai kumanehna dibuka ari breh teh meni ngarenyag atuh harita Pak Sukarta barang manehna apal ka semah nu anyar datang gancang kumanehna dia. Mangga kalebet aden. Ngalieu ka tukang bari pokna ka Bu Mariati. Moana we teh saha geuning deung cakra ibuna? Utang aduh mun aruh mun teuing atuh. Jeung Bu Mariati nangtung nyampirkeun salakina nu lumapagkeun ka nu anyar datang. Damang deden. Ah, tong Bu. Ngalira wae deden. Mohon abdi Bu. Sok atuh kalebet ka dinya aden. Mangga atuh nuhun Pa. Cup ka jero geus diu. Bari panto tepas nu tadi geus ditutupkeun deui. Atur nuhun deden, ayeuna keur sasumping pupurihna apa ka ditutup ka bujeng.
Tariku ialah pada malam gitu kumaha tuang ibu kali tuang Ramadaraman. Pangestu pak, nyanuhun eta pisan nu disuhunkeun ku apa kalayan ku ibu siang bengi teh. Ngan eta atuh meuli ngampleng karaya amengan ka dieu, angkat ka mana wae atuh Aden. Repot ku pada malam ulah malu mah tuh. Janten direktur teh janten karepotanna ya wae bu. Hayu nuhun. Abdi ka dieu teh hoyong tepang sareng Imas. Hujan hat ka mana kitu? Tetela Den Sakra geus nyahuin lamun Imas aya di imah. Kumawi si Nyai teh nuju amengan kala rencangana tak itu Aden. Bu Mariati gancang nyambung ceritaan Pak Sukarta. Jadi si Pak Sukarta salah pokoknya gitu manehna ge. Nyahuin Nyai Imas teh bogohin malah mahintir sepersepun acan ka Den Sakra. Kamu nuju amengan kala rencangana wartos nama. Atuh diantos hane Aden lah mah ngada moalani nyarios pina mah kitu. Jika rencana mana kasasa nu dimaksudna kitu. Abdi bade dibujeng. Tah duka kasasaana mah sareng di mana nama. Ku abah teh teu kantos nyaurkeun ka abah teh. Ka Ibu Mariati bari pok. Panawi ibu terang ka mana cenah si Nyai teh ibuna. Maksudna teh kasaha cenah manganana. Duka atuh ibu ge tetep Kang banyak batu nama enggak ada kerancangan, mata kitu anaki. Eh, pun ada Aden uningati sahab, wira pun anak tos dongkap di Subedang. Bu Mariati nanyakeun ka Den Sakra, ngeunaannya hoti saha-sahana, pedah Nyi Imas geus balik atau geus datang. Terang di badira we teu ngamu eme di Subedang, kuta. Nuhun abdi teh terang ti anjeunna margi abdi ngahaja tadi sonten nepangan ka Subedang. Kabadira sanggamu emi, sebuna sukma, namun tetela. Neng Imas itu ayahnya diwartoskeun teh. Saurang depan harus muli, terasa dibujeng kadieu, hanya kata ayahnya. Hawatos teuing Aden, tebih-tebih disungsi angang di teang, adipek teu ka sampaknya. Namun ulah kapoknya, irah-irah maka dia deh, atau nampi pilih wengi iya bade. Ngawengi di dia, tuh teu sawios-wios, sanes di sanes iya. Sanes itu apana? Tanya gitu. Resep nu aya apa mah sareng aya batur ngobrol deui. Di sana kerep Pak Sukarta jeung Bu Mariati nyumputkeun semu nyimbutan ka aya nu sabenerna. Rupina mah teu kedah ngarepotkeun Bu. Cai sabdi teh moal lami yeuh bari moal ngiring ngendong di dieu. Hatur nuhun atuh Pak kana panganggedna mah katampi ku abdi. Sakedapa deh diantosan tah barang upami henteu aya wae mah panginten abdi bade wangsul wae. Namun sateuacana abdi teh keukeuh. Masalah, beres belajar sugema yang ditanya depan oge ibu. Tupi maksad Aden, nuli sebatin kurang sugema teh kumaha Aden. Mun kena kumaha abdi teh agung harapan, hoyong jeung hiji rumah tangga sareng Imas. Mun tenang itu manena abdi teh ngahirup upami abdi henteu laksanakeun Imas mah kitu harapan abdi teh bu. Nya ibu ge ngaraos bingah Aden ku ayana Aden leres-leres micinta ka pun anak. Namun soal ditampi henteu namanya. Ibu mah moal tiasa nangkoskeun kitu bae, hal eta teh kumaha jenisna bae. Dari ibu mah ukur sambung doa komo kitu ka Aden da sasat sanes nulian masih kene sarunayan. Ibu teh atuh nu aya mun laksana antara Aden sareng pun anak ngahiji laki rabi, namung da kumaha atuh Aden. Apan pun anak teh keukeuh peuteukeuh bae teu nampi, keukeuh bae alim ka Aden majarkeun teh langkung sae babarayaan bae cenah kitu. Langkung sae ngarapkeun mimitran. Tah kitu Aden. Mugi ulah kirang-kirang nyaha punten mah tu ka ibu teh. Oh, Bu sanes kumaha sareng abdi mah lah. Ibu sareng apaan lepat teh? Lepat ti balah mah manana, Aden. Mun cing atuh lebah manana, Aden. Sarioskeun. Bu Mariati jeung jeung Pak Sukarta jual tukeunah hate. Nyadengi omongan Den Sakra nu tok. Ari tatepok sang terus terang nyebutin salah kamaran manana. Mohon lepatna margi ibu sareng apa masihan bejangan ka Nyi Imas. Henteu masihan bejangan. Mohon bejangan teh kedah nampi ka cinta abdi batan ngagugulung sukma jalma eueuh ka boga. Kitu ibu jeung ceuk emutan abdi mah. Bongan apa sareng ibu teu nyarek ka Imas hubungan sareng ieu nanti sukma. Ngajadikeun Imas mungeun ka abdi. Masa heula para wargi sadaya dilepatkeun ye ku Den Sakra mah. Pak Sukarta sareng Ibu Mariati teh kitu ngai kumaha terasna idong. Atuh mangga paramitra ngaso heula ngaso.
dilepatkan ku Den Cakra di Mariati hari tanah Jawa. Lepatnya anggapan aden, sereng di apanan imas tos dewasa, tos biasa nangtukun pilihan ku nyalira. Mana nu alus, mana nu awon, ibu sereng apa mah ukur nalingakin aden, disini cakana jalan salah, jalan nu teu dipilih doku Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tos teu aya hak, ari kudu tutunjuk kudu kitu kudu kieu mah, da lain bolon neji imas teh. Cenah eta anak ibu bogoheun ka sukma, eta mah kahayang mah, ibu mah marek nyarek-nyarek mah nita-nita. Eta mah kumaha karepna, asa tadi ge asa ulah mincak jalan anu dilarang ku agama jeung dari agama. Kumaha kahartos aden, naon dicarioskeun ku ibuna? Hartos namung da tetep abdi mah cita-cita teh hoyong ngahiji sareng Neng Imas. Tos bengi ah mah bade wangsul. Ih, nah atuh engga-enggalan teuing aden. Gampil sanes waktu sama ngandeui ka dieu, mah atuh dikantun ibu oge Pak. Mangga aden, mangga. Kada ulah kapoknya. Moal atuh. Geus salaman mah leos kaluar harita kene Den Cakra mulang bari mawa hate nu pinuh ku kahanyakalan tur haneuleuy. Pa Sukarta jeung Bu Mariati asa ngemplong hate sanes Den Cakra mulang. Nya kitu Nyi Imas anu keur aya di jero kamar hatena ngarasa sugema ku ayeuna ayeuna. Den Cakra geus balik deui tadina mah Nyi Imas meuli geus deg-degan. Geus halempang geus teu puguh rarasaan da sok sieun indungna hahaokan ka manehna. Ngahaokan dengan jeroan atawa ngajak Den Cakra ka jero kamar nepungan ka manehna. Kanyataanana memang jadi indung bapa ngarti kana kaayaan manehna. Yang diri Nyi Imas najan kumaha emung mun kudu dikawin ku Den Cakra. Najan dilamar ku harta banda nu loba ku emas inten gumirincing ku duit anu numpuk. Tapi sakali teu bogoh tetep teu bogoh. Nyi Imas memang geus nyarita sakali teu bogoh tetep teu bogoh. Ka indung bapana nyarita kitu yen lamun Den Cakra ulah ieu ditarima sakumaha biasana ngarah kapokeun ngarah teu datang deui. Tapi abong cinta pohara rosana ka Nyi Imas Den Cakra najan di harita teh para mitra dibere budi ge. Najan Imas taradaekeun nyampurkeun ge ih datang deui datang deui. Nuhun apa? Nuhun. Teu ngabejaan abdi di dieu, ibu nuhun. Ibu teu ngageroan abdi teu ngajak si Cakra ka dieu. Sanes kumaha sanes dugi ka iraha ge Imas mah teu bogoh ka si Cakra teh. Sahayang teu ulah datang deui anjeun teu Cakra, najan dibita kunaon ge. Najan diolok kunaon ge da Imas mah. Moal deuk narima kana panglamar ti anjeun teh. Leuwih hade anjeun mah neangan deui awewe sejen. Da Imas mah teu bogoh, Imas mah geus hayang ka Kang Sukma dikaitkeun anak cinta jeung kadeudeuh teh. Hanya ka aya si Sari Ratnasari dina halangan kana ka cinta jeung kadeudeuh aing. Najan nya ka aing bogoheun tapi Kang Sukma ka si Sari teu bogoheun deui. Aing leuwih hade teu pangih deui we jeung Kang Sukma batan kieu mah salilan. Batan kudu parebut ka cinta jeung si Sari. Ceuk Nyi Imas dina jero hatena. Ngalangkang nembongan deui mangsa-mangsa endah nu baris datang. Basa manehna jeung Sukma keur silih simbeuh ku kadeudeuh silih banjur ku madu ningkat. Waktosna seueur. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajar. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawijengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun dongeng kirang ngegemakeun hapunten kasuhun. Mangga tu para mitra sadaya sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana. Mangga permisi.